Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saparantosna sababaraha dinten sim abdi teu tiasa ngupload pangaosan kana ieu channel kumargi kaleresan aya sababaraha kegiatan di Oakland sareng terutamina kaleresan nuju dipasihan nikmat ku Allah Subhanahu wa taala berupa muriang. Muriang oge pan nikmat eta teh. Ari di dieu menuju usum muriang teh sakit panas, pilek, batuk. Tapi alhamdulillah dina kesempatan ieu kalayan pitulung Allah Subhanahu wa taala sim abdi masih keneh tiasa ngalajengkeun hanca pangaosan kitab Duratun Nasihin majelis anu ka-60 nyaeta nyarioskeun tentang kautamaan malam baroah. Dina kesempatan ieu pengarang kitab Duratun Nasihin nyaita Syekh Utsman Al-Khaubawi nyeratkeun doa dina malam nisfus Sa'ban atanapi malam baroah. Hadza du'aul baroati. Ari ieu doa malam baroah. Doa ieu biasana sok dibaca ketika selesai membacakan surat Yasin 3 kali. Meskipun sebetulnya tidak ada keharusan untuk membaca surat Yasin 3 kali. Itu bebas. Bade maoskeun surat Al-Baqarah mangga, bade maoskeun Ar-Rahman mangga. Cenah bade ditamatkeun semua Al-Qur'an mangga. Nu penting dina malam baroah eta urang sama-sama ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Kumargi sakumaha kamari dina hanca kamari tos dijelaskeun bahwa dina malam eta teh dina malam nisfus Sa'ban teh Allah Subhanahu wa taala membuka rahmatna seluas-luasna pikeun hambana sareng membuka pintu taubat seluas-luasna pikeun seluruh hambana anu daraek tobat dina eta malam nisfus Sa'ban. Kumargi kitu dina malam nisfus Sa'ban eta perbanyaklah berbuat taat ka Allah Subhanahu wa taala. Anu resep sholawat mangga perbanyak sholawat dina malam eta khususna. Nu biasana sapeting 3.000 atul jadi 5.000 dina malam nisfus Sa'ban mah. Cenah urang mah resepna maca Al-Qur'an mangga. Anu resep maca Waqiah mangga Waqiah. Nu resep Ar-Rahman mangga Ar-Rahman. Ngan biasana sudah tradisi turun-temurun itulah orang diajarkeun ku para ulama urang bahwa dina malam eta teh urang berjamaah membaca surat Yasin 3 kali. Bagus, bagus. Bid'ah cenah, bid'ah. Ngan bid'ahna bid'ah hasanah. Bid'ah yang bagus, bid'ah yang baik. Ulah sieun ku jalma-jalma anu nyaritakeun bahwa malam nisfus Sa'ban mah bid'ah nu maca Yasin ka neraka ulah sieun. Insyaallah jalma nu daek maca Al-Qur'an, jalma nu daek maca Yasin moal mungkin asup kana neraka. Saku aneh. Lamun malam nisfus Sa'ban pesta narkoba, pek teu tobat pasti teu mah ka neraka. Hari urang malam nisfus Sa'ban mah berkumpul di majelis taklim, aya nu berkumpul di masjid terus urang ngariung maca hadiah, maca istighfar, terus maca Yasin. Terus diakhiri ku doa bersama, tiraku sih rek dibebaskeun kana neraka asa ku araraneh. Nah, di antara sekian banyak doa-doa anu diajarkeun ku para ulama
nyaeta aya sebuah doa anu sangat singkat sareng doa ieu sangat bagus, sangat baik untuk dibaca di malam nisfu Sya'ban. Doa namana Allahumma in kunta katabta ismi syaqiyah. Ya Allah, seandainya engkau mencatatkan namaku sebagai orang yang celaka, fi diwanil ashqiyai, di dalam daftar catatan orang-orang yang celaka, famhuhu, ya Allah, aku mohon hapuskanlah namaku dari daftar catatan orang-orang yang celaka. Waktubni, dan aku mohon ya Allah, catatkanlah namaku fi diwani su'adai, di dalam daftar catatan orang-orang yang bahagia. Wa in kunta katabta ismi sa'idah, dan jika engkau telah menetapkan atau jika engkau telah mencatatkan namaku sebagai orang yang bahagia, fi diwani su'adai, di dalam daftar catatan orang-orang yang bahagia, fa'asbithu, semoga engkau menetapkan kebahagiaan untukku ya Allah. Fa innaka qulta fi kitabikal karimi, karena sesungguhnya engkau telah berfirman di dalam kitabmu yang mulia, tepatnya di dalam surat Ar-Ra'd ayat 39, yamhullahu ma yasha'u wa yusbitu wa indahu ummul kitab. Allah menghapus perkara yang dikehendaki dan Allah menetapkan perkara yang dikehendaki, dan di sisi Allah lah terdapat kitab induk yaitu Lauh Mahfuz. Kadza fi alil qari alaihi rahmatul bari, demikianlah tersebut dalam Ali al-Qari alaihi rahmatul bari. Para mustami'in dimanapun berada, hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Itulah doa yang sangat singkat yang diajarkan oleh para ulama kita, yang dianjurkan doa tersebut dibaca pada malam nisfu Sya'ban. Semoga kita semua termasuk orang-orang yang mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa ta'ala, terutama di malam nisfu Sya'ban, dan semoga kita termasuk orang-orang yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai orang-orang yang bahagia. Dan semoga kita semua dapat mengisi sisa akhir hidup kita dengan berbagai ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga kita di saat nyawa kita dicabut oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan di saat ruh kita kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dapat bertemu dengan rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan semoga kita semua ditetapkan dan ditempatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di tempat yang penuh kebahagiaan, di tempat yang penuh dengan rahmat Allah, yaitu surga yang penuh dengan kenikmatan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Wallahu a'lamu bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.